Naon lain kunti sirit eta mah tuh? Ah, naon atuh? Tuyul. Kela, kela, up, up. Hah? Naon si tangkurak di Cina momo aing? Wah, ngajak perang ieu mah. Oke, oke. Tungguan si aing di dinya tangkurak. Mah, mana beli mah? Mah. Mah. Nah, kemana indung budak teh Cina teh? Eh, bener Jeng, suami aku juga. Eh, bentar ya Jeng. Halo, naon ah? Ari maneh di mana? Ini aku lagi arisan sama teman. Ari bedil dituna di mana atuh maneh teh? Bedil naon, ari kamu kan jadwal maling mah nanti jam 2. Lah nikat kudu tatanya we atuh maneh teh Markona. Burukeun urgen itu urgen. Nya jiga biasa na lemari. Na lemari oren lain. Nya eta na mana deui atuh? Mana euweuh? Aya di dinya na laci, piraku teu kapanggih kamu teh. Euweuh, tuh tuh tuh, mana cangcut tungkul ieu mah. Ih, piraku aing mah ieu teh aya sakitu gedena di dinya. Ah, Euweuh Markona, euweuh si teh. Ka dieu atuh geura manehna. Arisan we peuting oge. Heuh, ayeuna ka dinya. Awas we mun aya. Ih, kesel dah aing mah ih. Hayang jadi janda we mun teu inget ka anak. Bago diaut-aut calana aing. Beresan mah. Heuh atuh da diteangan meuni euweuh di mana atuh nuna teh? Beresan lah, beresan. Nya engke teangan lah sok jago aing mah kapanggih teh. Awas ya mun aya tingalikeun ku aing. Ari ieu naon ha? Lah, euweuh tadi mah. Bedil wae kitu ku aing.